Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashadu anna sayyidana wa maulana muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi la nabiyya ba'da. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidil ummah sayyidina wa maulana muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a ahla sunnatihi wa jama'atah min yaumina hadha ila yaumin nahdaha ma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihi al-karim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Allahu wa rasuluhu a'lamu bihaqiqatil murad. Wa qala aidan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakarallaha katsiran. الله ورسوله أعلم بحقيقة المراد. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أعظم مولدي فقد أحبني ومن أحبني كنت شفيعا له يوم القيامة. وقال أيضا: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وقال أيضا: ذكر الله علم الإيمان وَبَرَاءَةٌ مِنَ النِّفَاقِ وَحِزْبٌ مِنَ الشَّيَاطِينِ وَحِرْزٌ مِنَ النِّيرَانِ. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا ومولانا محمدين صلى الله عليه وسلم وإلى حضرة الشيخ الشيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني وإلى حضرة الشيخ الشيخ عبد الله مبارك بن نور محمد والشيخ الشيخ أحمد صاحب الوفاة تاج العارفين وإلى حضرة شيخنا ومربينا الشيخ محمد زين زين العابدين باز الأشهاب وجميع شيوخنا ومشايخ شيوخنا وجميع آبائنا وآباء هذه القرية من الإنس والجن ومن الخدام مددنا بمددهم وأعد علينا من بركاتهم. اللهم افتح لنا بفتوح العارفين. اللهم افتح لنا بفتوح العارفين. اللهم افتح لنا بفتوح العارفين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء برحمتك يا أرحم الراحمين. شيء لله لهم الفاتحة. Sampurasun. Amin. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para kiai, para ulama, asatidz wal ustazat, wabil khusus sahibul bait kersana ajengan miwah kula wargi. Oge teu hilap ka ketua LDTKN Pondok Pesantren Suryalaya Kecamatan Nagrak kersana adeden miwah jajaran. Oge jamaah ahlu tariqah al mu'tabarah an nahdiyah Gusniyah Kecamatan Nagrak, pami di tingkat kecamatan namina Gusniyah, pami di tingkat kabupaten namina Syu'biyah, pami di tingkat provinsi namina Wusto, pami di tingkat nasional namina Aliyah. Jadi ayat idaroh aliyah berarti pusat.
Karadasan sim kuring sebagai ketua Robitoh Mahid Torikoh di Idaroh Aliyah. Di Wusto sim kuring ngakhidmah sebagai Rois Lima di Jawa Barat. Dua periode weh, sepuluh tahun jadi modar, mudir. Udah beda saeutik antara mudir yang modar. Jadi mudir di Subiah Kabupaten Sukabumi. Ayeuna pamit telepat dilajengkeunna ku Kang Aah nya. Kebun Raka Kang Aah janten mudir di Subiah Kabupaten Sukabumi. Oge kasadaya dulur-dulur para asatid wal ustadzat nu sami hadir dina wengi ieu nu hapunten teu tiasa diwincik hiji jenamina dibabari hiji jengarana kalayan teu ngirangan rasa hormahna urang doakeun ku urang sadayana mugi-mugi para kiai, para ajengan, para ustad nu aya di ieu lemur utamina di ieu desa naon aranna jadi desa Babakan panjang eta mah kawas kacangnya geus dikeureutan ge panjang keneh. Kecamatan Nagrak nu kusim kuring di pihak rumah insyaallah ka Allah dimuliakeun. Aparatur pemerintahan para RT, RW, kepala dusun, kepala desa, muspika, muspida, sipil, militerna. Da upami diajar di Torikoh Qodiriyah Naksabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya mah sakaterang sim kuring berarti geus dibeakeun ka nyaho teh mun sakaterang teh lain saka ingat lain sakaterang mung TKN Pondok Pesantren Suryalaya anu ngaduakeun pamarentah nu jadi papayung nagara mugi-mugi tambih-tambih kamulyaanana di nusanes mah henteu. Di nusanes sok aya ngadongakeun mohon da asa katerang abdi pan. Berarti abdi teu terang gitu. Abdi tulis resmi ya sebagai wasiat ti guru agung gitu. Mudah-mudahan pamarentah di urang sing amanah. Amin. Leuwih condong kana kahayang rakyat tibatan kahoyong pamimpin di luhurna. Amin. Amin. Sehingga pembangunan rata di mana-mana, rakyat ngaraoskeun kamardekaan sanyana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda, para pemudi, remaja putra, remaja putri, santriin, santriat, ikhwan wal akhwat, baik riin, baik riat. Sebab ya Alhamdulillah hadir oge ti IBC, Ikomah Biker Community Ayuhasalik. Kum kasadayana nu hadir wengi ieu, teu tiasa diwincik hiji-hiji nu kusim kuring dipihaurma insyaallah ka Allah dimulyakeun. Amin. Alhamdulillah bingah amar watasuta bingah kagiri-giri wengi ieu kalayan wasilahna kersana Haji Deden sim kuring tiasa ngiring silaturahmi ngiring tabarukan kana acara manakib dina wengi ieu nu disakantenankeun sareng maulid. Jadi lamun manakiban dina maulidan teh ceuk sim kuring mah sapertos istri geulis ngangorarangkeun sae. Istri geulis dirarangkeunan kuno. Jadi katambih sae tamih awon. Lain awewe mehong bari ditaplokan eta mawon keur mehong. Mana istri geulisna maulid, mana rarangkeun saena manakib. Naon sih ari maulid? Maulid secara epistemologi, secara bahasa sok leuwih teuing eta teh ngawangkong teu teh nyaho ieu teh di kota. Tanda awi di kota awas sok teu ngarti.
Hari pasti ayah anaknya balik di Saudi, bukna tepan mimiti ini mah galing. Ayah balik lempeng di kidul itu di Jampang. Nyai, kunaon buuk mane? Hat jadi lempeng kieu. Kitu. Dijawab ku budak teh harap bapak meni teu gaul apan ieu teh di rebonding. Naon rebonding teh nyai? Ih ngerakeun. Rebonding teh dilempengkeun. Oh, penting nyaho. Atuh isukna teh pas Jumatan sok jajaranna rebonding heula. Naon ajengan rebonding teh dasar teu gaul, dilempengkeun. Yes. Dulur-dulur sadayana, secara bahasa mah maulid teh segatna isim zaman, isim makan. Tina walada yalidu lidatan fahuwa walidun. Lada walada yalidu lidatan asal nama wildan. Sanes kitu wau harap elat di harkatan lam. Harap soe disukun kenta adil pinahkun harkatna wau kana lam. Kulantaran ayana manggis teib tidak bisakin buang wau na. Pokna jadi lidan keur ngagantian wau nu dibuang gantian ku tadi tungtung jabron lima patah nama kana leungit jadi lidatan. Tapi aya oge nu wauna diayakeun tana diayakeun wiladatan sarua-rua kene. Fa huwa walidun wa dzaka mauludun lidlatalid maulidun maulidun miladun. Ta bahasa maulid teh ceuk asal nama adalah waktos dilahirkeun Kangjeng Nabi. Dipinahkeun we tina makna lugah kana makna istilah. Tina bahasa logat kana bahasa istilah. Ah. Didamel epistemologi kegunaan pokona mah tiap-tiap ngadongengkeun Kangjeng Nabi bade lahirna, bade nuju jumenengna, bade dugi ka atos pupusna, eta disebutna maulid. Nu terkenal di urang Maulid Barzanji. Neangan kitab Barzanji moal menak. Mun Maulid Barzanji aya Maulid Diba, Maulid Sibtud Duror. Kunaon disebut maulid? Sabab ngadongengkeun Kangjeng Nabi. Jadi upami nyarioskeun Kangjeng Nabi nyebutna naon? Maulid. Ek dina bulan Mulud rek lain bulan Mulud. Parosok dibaca lain Barzanji teh asroko lamun keur nyukur murang kali ami di asok. Tara bodi di manggis teu make nu kararitu. Eueuh ti Rasulna atuh pan ngaranna ge ngadongengkeun lahirna Rasul. Lamun aya ti Rasulna berarti Rasul geus ngadongengkeun memeh lahirna. Asok ngadongeng. Jadi zaman kapungkur abdi sate acan lahir sareng Kanjeng Rasul. Pasti nu ngadongengkeun nama nu sanes. Bidah eta teh Kang, nya bidah kunaon kita ibidah? Da maneh make speaker oge? Bidah. Ngaji di masjid make lampu ge? Bidah. Hanapna make karpet kieu ge? Bid'ah. Eta kopiah model gitu ge? Bid'ah. Eta samping gitu ge? Bid'ah. Lamun mana yang asli talanya? Ah benget model mana oge? Bid'ah. Dahulu atuh benget model gitu zaman Rasul. Hau perihide. Eg pegek. Bid'ah. Deutina naon bid'ah mah da bid'ah mah sanes hukum. Mun aya nu nyarios ka dieu eta teh hukumna bid'ah ta eta jelema kitabna hebat. Mun masantrena luhur. Da uing mah nu ngilu ngaos ti mimiti warokot naik kana napahat, naik kana aluma, naik kana jamul jawame. Da hukumna kur lima. Wajib, sunat, mubah, makruh, haram. Bid'ah belah mana? Eta ngomongna hukumna bid'ah.
hukum nake kudu lima. Wajib, sunat, mubah, makruh, haram. Bia cek si amang hukumna bin'ah. Berarti hebat ngajina. Buktina hukum jadi genep. Kayak hukum bin'ah. Bin'ah mangaran. Karena tiap perkara itu dipidamal ku Kangjeng. Etapan wa kullu bid'atin dolalatun ngawas sulamul munawrok sing leres. Al-kullu hukmuna alal majmu'i kakullun dhaka laisa dha wuku'i. Gitu. Wahaithu malikul li fardin hukima fa innahu kulliyatan kodulima. Gitu. Taruskan ke Haji Deden. Santri waru doyong. Gampang aja. Gitu. Gampang. Saya mesti bisa. Atau nyebut gampang dari penuh bodoh. Dari penuh lebih pinter mah ngadek-dek kayak enggak geser dua. Gitu. Sakabeh santri buduk eta mah namina kul majmu. Henteu ka sakabeh perkara. Santri muslim eta mah kul jami'. Itu aya kul majmu, aya kul jami. Pernah eta mah da bagian nu ngaos mantik nu penting mah ngararaji sadayana. Masih keneh aya waktu masantren, masantren. Geus teu aya waktu masantren, masantren kolot. Mana masantren kolot? Aya dua. Hiji masantren kolot teh ngaji mingguan. Eta teh masantren naon? Kolot. Dua ngiluan jamaah tabligh. Eta masantren kolot. Nah, da moal diwurukan di huruf moal. Aino di kobong mah ngaji huruf, lamun geus kolot ngaji hirup. Itu. Beres eta maulid. Jol deui manakib. Sami. Mufradna mah tina man kobatun, tina man kobun. Tinana kobayan kubuna keban fahuana kibun wazaka man kubun un kubelatan kub man kobun man kobun min kobun man kobun man kobani mana kibu man kobatun man kobatani mana kibu tuh tinaman kobun. Naon ari mankob naon heula nakoba. Ari ceuk mana asalna kebun mah jalan noe di gunung. Kumaha ari istilahna? Ceuk istilah mah adalah likaliku ka henteu. Ceuk bahasa mah mankobun teh likaliku kahirupan jelema. Dipinahkeun maknana kana mana istilah, kana mana diangge. Jadi nate di mana-mana nyarioskeun para wali nu kitu ngaranna manakib. Nyarioskeun para wali. Geuning nu dibacakeun manakibna Syekh Abdul Qadir peda Sultanul Aulia, rajana para wali. Lamun didongengkeun rajana, maka anak buahna kabawa kabeh kitu. Maka do diawaskeun teh manakib Syekh Abdul Qadir. Balikan deui. Lamun nyarioskeun para rasul disebutna maulid. Balikan deui. Lamun nyarioskeun Kangjeng Nabi disebutna maulid. Lamun nyarioskeun ka Syekh Abdul Qadir disebutna maulid. Kumaha lamun nyarioskeun urang? Eta mah ngadongeng. Dongengeng, dongengeng, ngabobodo budak kecengeng. Naon manfaatna nyarioskeun Kangjeng Nabi, nyarioskeun Syekh Abdul Qadir? Minimal aya dua. Kahiji menang ilmu. Menang ilmu. Kadua menang barokah. Dahirup ngandelkeun tak-tak jeung otak mah capek. Sok itung ku dirinya biaya kahirupan sapopoe timimiti udud jeung budak jajan terus tika biaya bensin biaya listrik nanaon ukur keneh kana gaji dirinya da teu mah henteu
Tapi geningan hirup eta teh berkah ngaranan. Lamun hirup di pikiran ku urang hungkul, naon bedana urang jeung kafir? Ngan ukur gawe, geus gawe balik ka imah, dahar, gawe jeung pamajikan, ngasuh budak, isukna gawe deui, engke ka masigitna saminggu sakali. Atuh naon bedana jeung kafir? Kafir ge pan kitu gawe, dahar, dahar ge asok da kafir ge asok. Asok jeung pamajikan bisi ai kafir matara jeung. Kajaba lamun para pastor sim kuring ngiring sareng Pak Hasyim Muzadi ka Roma. Di Roma teh ka Vatikan, nagara kan kudu sagede kitu, 32 hektar Vatikan teh nagara. Kedang ngo paspor da kalebetna ge. Batur mah hebat nyeun masjid sagede kitu teh kuat jadi nagara. Urang oge aya tanah haram namana urang. Di Vatikan Roma eta heuheureuyan Pak Hasyim. Pertanyaanna teh kenapa para kiai istrinya suka banyak? Pertanyaanna kitu. Kata Pak Hasyim, "Le, tole, nggih, Pak. Jenengan akeh to garwa? Borobor, mbas tunggal orang teh. Borobor loba bae hiji kitu beak-beak urang." Lah kula padha, saya juga sama. Tapi iki kok takone kayak gini ya? Ya mbulah bae. Oh, teu apa pada eta pan sik panere kahina. Tapi NU mah moal gore bawa rong let kerek dihina sakitu. Kenapa para kiai banyak istrinya? Karena menikahi perempuan yang tidak dinikahi oleh pastor. Nah, kalau pastor kan enggak pernah menikah. Jadi istrinya itu perempuannya dipakai sama kiai. Gitu. Nah, kalau kiai istrinya satu, lah nanti perempuan terlalu banyak jadi. Bisaan dibalikin deui ku Pak Hasyim. Eh. Dulur sadayana, inti na tina maulid jeung manakib naon sih? Kunaon lamun pembacaan maulid urang mahalul qiyam kuat nangtung kabeh? Coba ada dipikir kudu teh nyawon mah boe eh, dan yeuh jog nangtung we. Maraban mari kututut jadi. Itu. Panuahina mah kitu wa, anu marhaban. Maraban mari kut maraban hayam kututut jadi. Marhaban korejat nangtung bari caruri komo di Banten di Betawi lamun geus macam marhaban teh tikang ngadeg deg awah sabab naon sabab ngarasakeun dongkapna Kangjeng Nabi dugi ka ngadeg ajri sabab naon sabab diajar jadi murid Kangjeng Nabi diajar jadi naon cenah. Bedakeun aya umat aya murid. Si Aang di pasantren nagrog di Azainia. Ngagoroan masyarakat, yeuh dulur ngaraje mingguan. Tina 1200 teh ngajakan balik wingi euy. Tina 1200 teh nu hadir ngankur aya 200. Tengah maksim kuring. Nuhune sakieu ge. Tapi lamun sim kuring ngajak ka santri ngaraje. Eueuh diberi kuing. Dicarekan ku sim kuring kadang ditampilingan batang kurak masih kada dikomong rek naon sih ah kitu. Galak teh ka muridna mah. Naon sababna ai masyarakat mah tibang ukur hayang bageur? Ari murid mah kudu jadi ajengan deui. Mantak kunaon urang lamun pembacaan maulid dugi ka ngadeg dugi ka ajri sabab urang hayang ka aku jadi murid Kangjeng Nabi. Kitu oge dina manakib. Da baheula ge sok aya manakib teh maca seh mun panen, mun rek ngabuk bak leuweung, mun rek hajat ngan nu maca maca. Nu ngadengekeun ngadengekeun nu udud
nu jajan, nu ngawangkong, bahkan baning kuleuk-leuk nu macan ge bari udun. Pan ngalaman urang pas kitu ngalaman. Salah eta kan henteu ngan karek jadi umat, jadi masyarakat. Ari ayeuna mah manakib teu kenging aya nu ngarokok, teu kenging aya nu ngobrol, teu kenging aya nu kudu cicing, sabab diajar jadi naonna? Muridna. Punten ayeuna. Lamun aya urangna grogelut jeung santrina grog nu disalametkeun ku si Aang kira-kira masyarakat atawa santri. Jadi lamun dipilah engke ku Kanjeng Nabi, sanu panggeulanna dibawa ka surga, muridna. Nu ngadeg waktos mahalul kiam lain nu ngabinakeun lain. Hartosna. Tak urang diajar jadi muridna. Nu panggeulanna diajakan ku Tuan si mana? Eta nu cicing keur manakiban. Teu ngobrol teu naon. Sedengkeun hayang nepi ka Allah teh undak usuk. Contohna tuh kareta nu aya di Cibadak. Pangheulana naon ngaranna? Teu nyaho da eueuh kareta pan kana gerak mah eueuh. Karek-rek aya ge tol bari teuing ka belah dieu teuing moal. Da lamun tolna ngaliwat ka belah dieu itu parareunghar beda da beungeut teh ge beda. Kulantara teu ngaliwat ka belah dieu jembling. Aduh. Nya nagrak belahan paling ge mun teh nya. Duka belah luhur belah ditu sugan ah teuing. Dulur sadayana wehan deui. Kareta pangheulana lokomotif. Tas lokomotif bergerak dari arah utara. Kereta naon Surya Kencana lain. Kareta ka Sukabumi teh nungar teh. Parahyang lain parahyangan. Argo Pangrango, Wilis-Wilis. Argo Wilis mah ke Surabaya. Argo Pangrango diawali rangkaian pertama adalah kereta lokomotif. Kedua kereta makan rangkaian kahiji, kadua, katilu terus nyambung. Kunaon make bisa ngilu sabab ngait? Jadi nupang panerina bisa nuturkeun nu kahiji teh ku ngait. Tah ieu kikieu anan teh. Diuk manakib tiap bulan baning ku hayang ngait. Baning ku hayang? Pan urang mah bubututan eukeuh mae bubututan oge asal ngait. Nu penting ngait, aing ngait mah kumaha? Ka bawah. Ieu mah bakang karetana ge bana kempes pan beuleukeun leutik sok kitu. Kunaon kareta teh eureun bana kempes jeung cekolot. Padahal mun dipikir eueuna mah beusi rek kumaha kempes kuna. Ieu mah bana ge nyangejeng, karetana ge butut, asal ngait milu. Sanajan eksekutif aya geuning ayeuna mah naon luxury. Kareta luksuri Pasar Turi atanapi Gubeng Surabaya Jakarta ngajaran 1.100.000 tiket teh sarua jeung pesawat itu naon kareta teh ceung aipek jadi sakamar sakamar sorangan sorangan waduh kan hanya kal hiji itu bisa udu di hari pun jadi sub eksekutif eksekutif nah eksekutif cek urang NU mengaran teu bisa udun meripu. Cek orang NU gitu. Entak nanya apa orang NU mah. Kay, di neraka nanti ada rokok enggak? Bingung. Kalau enggak ngerokok saya repot, Kay. Waduh, ya ada aja. Oh, ya. Tidak ada yang tidak ada di surga. Oh, di surga ada rokok enggak? Ada. Cuman nyundutnya ke neraka. Pana waseuna. Kat ka malaikat. Entas jadi seetik. Dulur-dulur sadayana. Yo, ngait sadayana. Kumaha bubututan? Oge nu penting ngait. Ari ngait mah kabawa teh dingang maju nu kahiji. Jadi pamikang jeung Rasul ka surga, kira-kira bubututan model urang dibuntutna kabawa moal? Asal naon? Ngait.
bantak amalkeun manakiban aya manakib di nagrak teh naon teh masjid naon ataqwa bring ka ditu diajar naon ngait gitu heuh pan aing ngait mah kudu kabawa ka mana beureun ngaran lagi ngait ningang aya di dieu bring ka dieu ningang aya di nagrok bring ka nagrok ningang aya di suryalaya bring ka suryalaya kitu we diajar naon ngait. Oh berarti teh kudu kasabde da kudu. Kudu kasab mah. Ngan kasab mah eta mah sakadar jalan da rezeki mah ti Gusti Allah. Bet. Tujuanna naon si kikieanan teh? Tujuan kikieanan teh supaya robah. Supaya robah. Naon si nu kudu robah? Roba hartana pan aya. Oh, pokona ngiring tawasulan di dieu beunghar. Nu beunghar mah. Nu miskin mah miskin teh geuning. Beunghar gagah. Gusti, aya nu kitu teh aya wa. Kuat aya bahasana nah wan aing mah. Manakiba nu ngabulaning hirup kieu-kieu keneh. Nya kudu kumaha kudu jang-jangan hese neangan baju lamun didinya ayeuna jang-jangan da baju mah bisa nu eta pan kudu dikohokan lah tukangna bari nya naik angkot seuseut jang-jangan mah da teu tiap nu jang-jangan bisa hiber buktina hayam teu hiber leuheung mun jang-jangan hiber ieu mun jang-jangan teu hiber jadi kok saya meureunan. Ayo. Ari hirup sakadar hayang beunghar mah korun ge beunghar. Aya nu kantos kadangu dongeng korun aya beunghar korun teh beunghar. Pan urang mah beungharna ge karek cenah, eceuk, ceuk beja. Ha, ameng atuh ka Mesir, ameng. Lain ngan ukur kapala buan hungkul. Cenah ceuk nu tur gaid abdi oge teu ngukur sorangan kok mau jengkalan sorangan mah ceuk tur liderna nu ngahanteurna legana ieu lautan teh 27 kilo jadi siga aya bendungan di tengah-tengah gurun naon eta teh Bahru Fir'aun Bahru Qarun nya eta teh laut Qarun. Cek urang de ishaza kullu ardi ieu teh tanah manehanna la. Wal hadza baitu. Eta nu 27 km persegi teh imahna. Hayo sia aing hayang nyaho nu pangbeunghara di Sukabumi. Aya nu boga imah 27 kilo. Tas dahar rek kokocok naik ojeng. Hei. Opat lega. Aduh ripu jeung ada bangunna teh nyumput ti pamajikan bisa kitu mah 27 kilo teh naonna imahna beunghar wa beunghar konci-koncina oge aya ngagunung sagede gunung sagede bukit bisa ditaekan ku mobil eta beusi-beusi teh nya eta konci-koncina gudangna Qarun imahna teh anu kagunukeun mun karek boga kunci opat ge legeng Qarun beunghar naha berkah teh urang mah kang hayang hebat gagah mulia Fir'aun kurang kumaha hebat gagah mulia modar tungtungna cilaka hayang robah naon atuh hayang robah akhlak hayang robah ieu teh bening ku bawahing hayang ngomongkeun ieu kuat bedol lah kadinya sabab Kangjeng Rasul ngandika innama bu'istu sanya-nyana mah kaula diutus ae biasati maksurun wa maksusun liutammima makarimal akhlak
datangna Rasul ke alam dunia lain rek ngabeunghareun da geus bareunghar. Urang beunghar-beunghar geus. De sok nyebut miskin bangsa urang. Bangsa urang mah sok nyebut naon? Miskin. Abdi maka ngaji bumi oge tingali bilik bari butut bari gunung. Eta kamari aya jelema naik Land Cruiser harga mobil lagi 2 miliar setengah. Datang ka Salabintana. Pek teh mah henteu teh nyieun tina bilik butut di gunung. Dimerekan villa. Eta legendna. Cek aing teh saung nu kitu patut. Jadi nu ayeuna imahna tina bilik bari goreng bari butut merekan villa gitu. Inaon hesena atuh? Abdi mah tuang oge mung sareng nu kieu we, bari susah. Lauk asin sangu, lauk asin sambel, kadeung kapeung-kapeung jeung dagingna teh mun aya nu modar karak jeung daging, aya nu hajat karak jeung daging. Entak santri mah lamun aya nu maot rada bungah seuting. Perbaikan gizi jeung. Bari kengeng ATM pan artos ti mayit. Jadi santri mah pamilih lebet ke ATM teh cenah ka artos ah. Niis. Pan hareudang aya ATM sok aya ASEAN geuningan. Narago ka di jero ATM teh. Sia teh keur nyokot duit sanes Kang Niis hareudang. Ah geujeul. Aduh. Kitu peda daharna jeung nu kitu. Hayu atuh enak urang amang jung amang ka Singapura. Sim kuring pami di Singapura kadang duit ka 20 dinten. Ari geus teu lama pan urang teh hayang kana kadaharan lembur. Dadahar nu kararitu mah bangsa kadaharan-kadaharan Melayu malah teu pati ranjing. Suk isuk dibere roti canai opat siki keke candahar jeung urang. Nyana teh kos bala-bala eta urang bala-bala. Aduh, ustaz jeung teh ni. Pernah juga nih jeung teh. Ai. Terus what do? Can we eat about Sundanese food? Ai, oh, yes, I see. Bisa kita makan masakan Sunda? Iya, iya boleh. Naik ke Mustafa Center. Mall gede nu umat Islam, mun hayang-hayang anu halal dirinya. Mun salian dirinya mah kade jadi B4, B3 babi. Siga asing nanya daging teh cenah. Uluh dahar beres teh dahar kokocok pas kokocok teh bagoy. Geuning daging babi. Untung geus beak. Lamun encan can kudu mayar, can kudu kukumah make taneuh teh. Ari geus beak anaman pada teh nyaho. Jadi entong amak-amak teh kana perkara dosa teh. Kadang-kadang ku Gusti dibere eta teh sugane eta dosa terakhir jeung pan ceuk naik kami kitu. Aduh itu bujur untung ditempo. Ah eta mah ulah. Sabab sok ditelak-telak. Engke teh sok ruirei ka belahan abe. Dongkap teh aya disebutna teh alas daun. Sami kos cabang di Bandung eta teh cenah. Odu eta dahar jeung liwat dina daun. Ceuk aing di mana melak daun aya di Singapura. Daun sanguan samelan peda hiji make peuteuy. Teu jeung daging teu. Oh, beak tilu porsi. Ari geus beak tilu teh datang bil saporsina teh $100. $1 teh 10.000. Atau $100 teh 1 juta. Hah? Ayeuna mane nu unggal poe dahar model kitu sabara juta eta. Beunghar wan eta. Ayo. Ayo sih ngomongna jeung urang. Tuh duga nu dahar mah nu gagah mah dahar di KFC. Dunkin Donat di dieu gaya sote. Jong ka Amerika eta teh paragi dahar homeless teh jelema nu teu boga imah jelema tukang barang penta tanya tuh nanti nu kitu jadi lamun aya nu kitu tukang jajal hukum gua
Aduh, buka pemikiran anak buka gerak jauh. Ditong soku kulutus gitu. Robah naon atau robah akhlak. Robah naon. Sabab tujuan Kangjeng Nabi diutus ke dunia teker ngarobah akhlak. Jadi orang ngiring manakib kaditu kadieu teh. Lain gitu-gitu kene. Kudu aya perubahan dina akhlak urang. Sedengken ari ilmu nu ngajelaskeun tentang akhlak adalah ilmu tasawuf. Pan baheula nu nyieun The Islamic Scholar. Naon cenah? Saya nyebut tegenya. The Islamic Scholar tahun 1846. Di mana? Padang Bukit Tinggi. Cikal bakal organisasi Muhammadiyah. Mantap mana nama ilmu tasawuf. Sebab tasawuf mah tayati rasulna. Bener. Da pakaian darwisme atanapi sufi atanapi baju bulu. Nu diajadikan istilah ke orang tasawuf. Ayana abad katilu hijriah. Sanes nuju zaman Kanjeng Rasul sanes. Mantak cek mana nama ilmu akhlak. Mantak nepi ka urang ilmu akidah akhlak. Akidah akhlak teh tauhid tasawuf. Ilmu nu ngajelaskeun tentang akhlak ilmu tasawuf. Pemikiran atawa mazhab dina tasawuf ngaranna thariqah. Jadi lamun rek dilempengkeun bahasa cek heuheuhna mah innama buistu kaula diutus teh liutammima makarimal akhlak supaya nanyeurkeun jelema supaya bertorikoh sadayana. Ngobahasa innama ari innama teh ada wat kosor jadi nu dianggap jelema ku Kanjeng Nabi mah nu bertorikoh. Hayo sia ekstrim tengah wangko. Ah kakarak eta makar ngaranna. Ekstrim ngaranna teh. Jadi urang diajar kieu teh pilihan Kangjeng Nabi kitu pilihan. Ilmu akhlak. Tah wengi ieu encan ngajina we teh. Encan beak di waktuna nya. Karunya nu tararebi ye. Sabang jauhna eta uing ya. Ngawas ilmu akhlak teh suur. Insyaallah metos direncanakan sareng Kang Ustaz, sareng Haji Deden. Orang mitemeyan ti sasi Januari lah. Nyanak bulan Masehi teh supaya teu lieur deui muter-muter tanggal. Orang nyanak teh tiwit sasi naon Den? Januari, nanti Januari urang mitemeyan MHTM Majelis Khidmat Tabaruk Miftahus Sudur anu tipeuting ieu urang mimitian. Mimitianna dikolaborasikeunna sareng Kitab Jurumiyah. Jadi wengi ieu sim kuring kalayan tingerangan rasa hormat ka Soebul Bet ka Bersaa di dieu Bapak Namang Ijai sejang ngawitan ngaos naon Jurumiyah. Biasos Jurumiyah. Kitab ipis rampungna beuheung mah lain ku nu kanal tapi kudu naon? Ipis. Bener teh? Ngini tong sok nyapirakeun kana naon? Kana ipis. Komo bahasa uah mah almarhum bahasana teh geunaheun teh saeutik. Aye kira-kira can bisa nyieun tong akan nyebut ipis. Mana main lu batu disebut ipis, main nyen tu bisa tu ipis ipis acan sebenarnya. Tapi hapunten Jurumiyah nate versi tasawuf, ayah Jurumiyah versi ilmu nahwi, ayah Jurumiyah versi ilmu tauhid, namina Jurumiyah Maimuniyah, ayah Jurumiyah versi tasawuf, iya mah Jurumiyah Azainiyah simkuringan amianan.
sabab nu ngadamelna teh pangarsa wah. Ieu teh kedahna mah dituliskeun ku Sim Kuring teh supados janten kitab. Tapi persoalanna uing teh jelema kedul nulis, getol ngomong kedul nulis. Jadi jelema getol ngomong kedul nulis mah rame ngan eueuh tinggalkeuneun. Cara jelema loba duit getol balanya beunghar. Ngan ningang modar teh eueuh nanaon. Beda deui jeung jelema beunghar loba duit getol meuli tanah. Ningang maot teh aya sisana. Bismillahirrahmanirrahim. Pan ieu urang ngarobah akhlak teh aya. Sabab tujuan dina jurumiah mah ngarobah akhlak. Kudu aya perubahan diri teh. Dina jurumiah mah nu aya bab i'rob teh aya bab mabni teh aya. Ari i'rob teh harita robah. Jadi jelema nu ngaji jurumiah mah kudu robah. Lamun aya jelema diajar tasawuf teu robah teu ngaji jurumiah ngaranna. Teu bisa ajan teh nyata. Kalak ang eta esok nganggap ipis eta urang da keur ngamimitian ngawas jurumiah ieu di Suryalaya da ngalulucon kena jelema naon bocena urang kawitan heula kalayan bismillahirrahmanirrahim qala al muallif rahimahullah nafa'ana wa nafa'ani wa bi 'ulumi ila hadratin nabiyil mustofa sayyidina wa mulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syekh muhyiddin abdul qadir jalla syamul barakul syekh sahibul fadil Sayyidina Umar bin Hasyim Muhammad Zainal Abidin Bazul Ashabi Sayyidina Son Haji Sayyid Imam Al-Jurumi Al-Fatiha Iya Waladhanin Mungkin mabadi nama urang awasna pamitos payunan kitab jantan Sabtu terakhir Jumat malam Sabtu terakhir bulan Masehi cana kitabna dua Jurumiyah sareng Miftahus Sudur ngawasna di Ataqwa Bismillahirrahmanirrahim yambagi li kulli syari'in fi fannin ayyatakallama alal basmalati bima yunasibul fannal masyru'i wajib wal kalimatul inbigo amun aya bahasa yambagi hakikatun fil mandub wa majazun fil wujub la sunat liwat wajib encan gitu teh naon cenah tuh teh teka tewak maneh mah sunat liwat wajib encan sunat liwat ai wajib tadi yang bagi sae nama gitu. Sebaiknya setiap orang yang akan mengkaji pada sebuah fan, fan itu satu ilmu, dia harus membahas bismillahnya sesuai dengan fan yang dituju. Ayeuna orang gali bismillah ku ilmu nahwi versi tasawuf. Bismillahirrahmanirrahim. Menurut ulama ahlun nahwi kabagi lima. Kabagi sabara? Lima. Kahiji ba nu kahiji? Ba. Kadua ismu kadua? Ismu. Katilu lapan jalala katilu? Lapan jalala. Kaopat ar-Rahman kaopat? Kalima ar-Rahim kalima? Ar-Rahim. Jadi lamun rek ningali kana kalimah cek ilmu nahwi mah bismillah teh kabagi sabar hiji? Hiji. Ba dua ismun tilu lapan jalala opat ar-Rahman lima ar-Rahim kahiji ba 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 atuh menang hiji dasim kuring oge tiap sasi di Suryalaya ya ayalah dua kali salami dua tahun itu tengawas nama peda sim kuring tedamang sarang dina Idul Adha Sim Kuring wencit gitu mah. Jadi tukang jagal lah itu mualim surudut ini. Jadi kepala suku kan. Kebagian kepala jeung suku anya. Maksudna gitu itu kepala suku teh. Lamun kunaon mun mencit tau mah disebutna kepala suku. Pan kepala jeung suku keur urang. Mana aja kan kebagian kepala jeung suku. Tadi bere huluna mau dipimpin ku aing. Jadi beda suku nak, saya mau diantarkan jenis.
Dulur-dulur sadayana Allahu wa rasuluhu a'lamu bihaqiqatil murad. Siga babari ngaji nu kieu padahal mah masyaallah memang sesah, lemesan-lemesan. Ba. Pan kabagi sabaraha teh? 5 ta. Eta teh 5 bulanan bahkan moal, moal 5 bulanan lah urang gancangkeun. Tapi gancang nagir ada hese geura. Al-Qur'an. Apalah Al-Qur'an? Bacaan urang, pakaian urang, tetegenan urang teh. Jumlah ayat nate ceuna, ceuna. Pakai ilmu ceuna. Genep ribu, genep ratus, genep puluh, genep ayat. Ceuna. Tak uring kacang ngitung. Ningang macat terang haja ngitung ni. Ceuna, genep ribu, genep ratus, genep puluh, genep. Ayat jadi mana den kunaon nanya ke nomor Kang Haji genep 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 eta itu maksudna mah gitu. Ari genep ribu genep ratus genep puluh genep ayat teh genepna sabariji? Opat genep jeung genep 12 la ilaha illallah genep jeung genep 12 Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hiji jeung 2 tilu hiji 12 teh hiji jeung 2 hiji Allah 2 makhluk gitu. Tarek ngabongkar kalimu mah kitu kos main bola, Pak. Pamainna 11 tambah 11 jumlah 22 nu main lalaki aya sikian weh. Aya 22 kali 2 44 jenil bola hiji jumlah 45 mantak setengah main teh 45 menit. Ngitung jenil unggul. Da kudu make sasangkala itungan naon oge. Bah, jadi ngaco ka dinya itu ngitung-ngitung wae teh. Eta Al-Qur'an anu genep ribu genep ratus genep puluh genep ayat teh cenah. Maknana lain lapadna, maknana sadayana termaktub. Eusina ari makna teh eusi, lain lapad, lain-lain buligin luar lain. Eusi nate dihijikeun dipadetkeun dina surah Al-Fatihah. Mantak ila hadrotin nabi ka ditunan teu Al-Baqarah. Keur mah panjang teuing ngeureun. Ila hadrotin nabi Mustofa Muhammad Al-Baqarah meureun teu genep poe mah eta. Tawasulan teh. 7 kali nyebut Al-Baqarah leneng ditinggalkeun ku Ustazna. Tapi maca nanti naon? Al-Fatihah. Sakali maca Al-Fatihah, maknana ngawengku karasa Quran. Hebatna surah Al-Fatihah. Lain pang pertama na lungsur, lain pang akhir na lungsur. Aya dilungsurkeun di Mekah, tapi dijadikan Ummul Quran. Kusaha ku Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu. Al-Fatihah. Tah eta Al-Fatihah nu 7 ayat teh. Urang mazhab Syafi'i. Benten sareng Hanabil mazhab Hanbali. Benten sareng mazhabna Maliki, Hambali, Syafi'i, Hanafi. Hanafiyah. Urang mah Syafi'iyah. Wa bismillahirrahmanirrahim ayatun minha. Mazhab Syafi'i mah nyebutkan bismillah teh saayat dina Al-Qur'an. Maka menurut ashab Syafi'i, maka surat Al-Fatihah teh sabaraha ayat? 7 ayat. Eta nu 7 ayat teh maknana termaktub dina bismillahirrahmanirrahim. Mantak ngamimitian sakabeh perkara maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim amdahar. Makna nama sarua jeung Sa-Fatihah, makna nama sarua jeung Sa-Qur'an. Maca naon teh? Bismillahirrahmanirrahim teh. Mantak lamun cek para ahli hikmah mah maoskeun bismillahirrahmanirrahim 12.000 sapeuting saumna muti 40 poe berangkat ka tanah suci. Berat kang kitu mah lapor ka Haji Adi. Ka Haji Hera. Dana talangan berangkat ke tanah suci. Iklan seetik. Jadi uing mah eueuh alesan ka SIM kuring teu bisa angkat ka Mekah. Daya. Sabab bahasana ge manis tatoa ari istitoah teh sabeakna kamampuan urang gitu.
Ai isi toate lain. Sa sesana. Ulang mah sesana. Sesa nyatu, sesa udud, sesa jajan. Ai duit teu anu nyesa jadi teh jadi-jadi jadi manis tatoate ilaihi sabila teh beakeun kamampuan urang keur berangkat ka tanah suci kitu. Kakarak disebut man jelema. Kira-kira teu daek berupaya ka tanah suci mah ceuk ayat eta mah can disebut jelema. Hampura lamun uing amek. Da lain jelema. Man istata jadi kadinya. Bismillahirrahmanirrahim. Eta bismillahirrahmanirrahim nu sabaraha kalimat teh abieu? 5. Maknana termaktub dina bismillah. Da sadayana oge asma'na Allah. Jadi sakabeh makhluk jadi asma keur Allah, maka kabeh teh bismillah. Eta bismillah teh maknana termaktub dina ba. Pan hayang seuri mah. Ongko huruf hijaiyah teh dimimitianna kunaon? Alif. Tapi kunaon Quran nu sakitu agung dimimitianna kunaon? Ba. Nya. Ngelilieur ceuk urang mah geus mimitna teh. Huruf hijaiyah teh mimitna teh naon? Ba. Da Quran oge dimimitianna kunaon? Ku ba. Na kunaon atau kunaon? Ku alif. Sabab alif ma Allah, ari ba ma makhluk. Ba eta makna ba termaktub di mana? Naon nu ngabedakeun ba jeung nu seje? Naonna? Titikna. Jadi Al-Qur'an 6660 ayat manana ngahiji dina naon? Al-Fatihah. 7 surah 7 ayat Al-Fatihah ngahiji manana dina? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim ngahiji manana dina? Bismillah. Bismillah manana ngahiji dina naon? Ba. Ba manana ngahiji dina naon? Titik. Di mana titikna ba? Hanap mana? Hanapeun garis, mana garisna? Eta eta mah ba anu ditulis ari ba na hirup mana sedangkan bil basta'in wa addi awid ausiki wa mislama wa min wa an bihamtiki yen prak-prakan hirup jelema mah kabeh ge okuba itu nah ante bikana makana wa biyakunu mayakunu sakabeh perkara ge ayana teh kuba. Ayeuna mana titikna ba? Dua jari hanapeun susu kiri. Tak. Ieu teh disebutna teh titik naon? Ba. Hirupkeun titik eta nu aya di dieu, maka hirup urang make Al-Qur'an sadayana. Jadi nu disebutkeun ngahirupkeun Al-Qur'an dina kahirupan sapopoe teh lain diapalkeun hiji ayat tuluy dipraktekeun. Capek. Cara mobil we amang. Ngahirupkeun mobil sok kurang mesinna heula gojeg jrak, mesin hirup. Lampuna samungkeun, lampu hirup. Geus lampu samungkeun sok ayeuna coba rodana kompa heula capek. Putrek ayeuna mah komo mobil uing pencet teh tatrek geng mesin hirup lampu hurung naon hurung kabeh starter nu aya dina diri teh di dieu titikna teh di dieu naon nu kudu dihirupkeun di dieu nu diidopatan ku lapan ismi nya talapan jalalah lapan Allah hirupkeun dina dada urang sadayana maka kahirupan urang make Al-Qur'an makana saha eta namina teh Kangjeng Sunan Kalijogo ngadamel hiji buku hiji bagbagan anu disebutna satu titik saesoren ba nya eta titik hiji hanapeun ba itulah titik hidup dan kehidupan pan teu kaharti mitu naon urusan hanapeun ba di dieu dina diri urang bikana ku Allah diayakeun makana sakabeh perkara jadi aya
biyakunu sakabe perkara direk ayakeun ku Allah mayakunu sakabe perkara jadi adil jadi bakal aya nu ngeus nu eukeur nu arek kabeh ge ti Allah ku Allah nu Allah ka Allah balikeun ku la ilaha illallah ngahirupkeun titikna mae tamang poho wae abdi mah aya nu poho wae aya kumaha nya ngarah teu poho ngahirupkeun nu eta ieu teh nu teu acan di ijazah mah da lieur. Mungkin teu acan ijazah dikir tiasa angkat ka atakwa dina wengi Jumat kaping 13 nya. Mungkin aya wakil talqin nu bakal ngajarkeunana ngahirupkeun titik batea. Kumaha ngarah teu poho? Cara ngarah teu poho, inget maneh teh keur poho. Duh, tapi mah poho alus eta teh. Lamun nu gelo inget manehna gelo, berarti teh cageun. Bener teh? Duh, abdi mah gelo hirup teh nyaeta alus. Teh cageun. Mantak dina torekat mah nu goreng weuh. Eueuh nu salah eueuh lain salah can papangih jeung bener lain bener keur diajar bener dan nu maha bener mangan kursa kitu dina tarikoh mah diajar tarikoh mah aya jelema salah dicarekan atuh bikin salah nu salah nu nyarekanana nyaho batur salah lain diomekeun nu salah mah omekeun lain dicarekan kartos. Maka dulur sadayana, lamun geus diijazah mah apal ngahirupkeun beladinya. Tungtungna mah jadi sae sadayana. Dong kap jalmi ka Guru Agung Pangersa Abah. Deuh pan anjeunna mah gumujeng ka setiap jalmi teh. Turutan kitu robah ye. Ti ayeuna mah urang geus diajar dikit ajar manakiban mah singsat-singsatkeun sungut atuh hareupeun batur teh. Hese-hese teuingnya ih. Senyum. Lain senyum nanti mun papangih jeung kotak amal hungkul. Kunaon maneh senyum hareupeun kotak amal kan senyum itu sedekah Pak Ustaz. Duit teu boga mere teu bisa senyum. Senyum lain berarti teu pernah ngamak mang. Udah Abah Anoma terang ngamak cek saha ari aing awangkong tong ece. Ye uing pernah ditengil dua kali ku itu gara-gara itu sholat subuh. Sare di kamar putra dan wungsu aman di dia mau bangun itu. Mali udangin maksudnya. Bapak orang mual wanin. Daka anak guru nah. Ari tahun 84 eta uing inget kan. Gerti bra we. Bro. Sarolatan eta gajlengna euy panyete tarang ngamak deh kah. Anjir ngadat jeung wae. Eta itu cebet. Pan mursin mah tong ngamak lah siapa ditengah ku aing. Urang teh make ngadalil heun arek ditengah. Apan mursin mah teu ngamak teu ngamak sate ka batur sejeng. Penyol dua siki eta salat. Kuat teu wudu heula salat. Bade gusieun. Dere salat. Nge salatna atos wudu can babal masyaallah. Lompat deui aing geus jadi dua kali aing salat ah. Panjenengan bisa diwadulan euy. Aduh. Abah, abdi mah jalmi gelo. Kumaha ceuk anjeunna? Sae kasep. Nu gelo ngaku gelo mah tereh damang. Alus sih, abdi mah ibadah nake belang bentong cek saurang dini. Saya bager, da orai ogen nu belang, anu kata macam nu mati mana deh, perahna, nu galak perahna mana nu belang, abah macan belang belang acan, eta bunga je. Abdi mah tarai solat, saya aik tos sadar tarai solat mah cing yu urang na tepan. Pan budu nage tara abdi mah hebat salira mah tara batal wudu
Aing rada mikir eta kudu. Nah, bah, make tara batal wudu. Apa antara wudu? Iraha batalna? Kitanya cik urang teh. Danu sok batal, danu sok wudu. Aing nu tara wudu mah ah mantak lah mau ningali jelema nu tara warudu eta merekna Haji Iming. Nah kopi Haji Iming sok emerekan anti air. Aduh, cap anti air hunkul. Jadi tak aya nu lepat. Naon sababna? Sabab urang mencrong ku paningali Allah. Nu dienteupkeun dina diri urang sadayana nyaeta titik naon teh? Ba, urang diajar ngahirupkeun eta di mana-mana poho inget deui. Keuneh poho mah da wajar jelema. Nu penting memeh pohona inget. Hata. Ha poho mah teu naon, da jelema ngan memeh poho naon heula. Inget lah, oh aing rek poho engke ya kudu inget teh. Tanyakeun ka babaturan, aing keur poho teh. Nah, kitu. Atawa rencanakeun pohona ti ayeuna. Poe Sabtu tanggal 12 urang rek poho. Alarman, poho, poho. Mantak inget, nyambung deui, inget, nyambung deui. Itulah kehidupan manusia. Ba, lebet kana lapat naon? Ismi. Ismi tacan ariba nate. Ba nu kumaha? Nu asliyah. Ba nu asliyah teh nu amal. Jadi eta ba nu aya di dieu teh amal teras. Allahu Allah, terus amal. Sanes ba zaidah, kade maneh lain panambah hate teh. Ta urang teh hirup ditambahan hate lain. Tapi urang teh hate ditambahan awak gitu. Da buktina hate marojengjang menyatu teungeuna sare teungeuna beresna. Jadi nu utama dina awak urang teh lain awak tapi naon? Asliyah bana. Anu ya ta'allaku ila maknan unggal waktu kudu aya makna. Wa muta'allakin kudu robitoh ya ta'allaku bihi. Terus robitoh urang ka guru teu meunang eureun. Eta bae asliyah teh. Jadi salamina urang hirup ieu teh butuh ka guru, butuh ka Allah. Mun teu ku guru teu ku Allah, moal hirup urang man ana man ana man ana laulakum kaifama kum kaifama wa kuman ana man ana siapa aku laulakum lamun lain ku guru laula murabbi ma'araftu rabbi lamun teu ku guru moal wawuh urang jeung Gusti kareres. Tah mantak kudu ta'alluq ari ta'alluq dina kalbu naon robito nyambungkeun hate ka guru. Pun anak kamari hayang meuli motor. Motor leutik, motor naon atuh karena motoran meuli cik urang. Motor leutik ngomong ka indungna. Cik indungna nya ke lamun geus apa uih. Dongkap abdi naon urang bari molotot enggak jadi eta hayang ngemu motoran enggak boleh dicilakaeun urang teh bari ngamuk teh langsung ge pangmeulikeun tu dihareup kitu oge urang urang teh hayang ka Gusti Gusti abdi teh hayang hirup bagja Gusti abdi teh hayang hirup senang cek Gusti Allah naon sia. Nu aya ge candi syukuran. Pek teh cek guru teh, Gusti murid abdi eta teh. Awon-awon ge murid abdi entong ditinggal ah anjeunna mah tinggal abdi we diijabah. Jadi dahar urang nginum urang naon urang teh ku guru. Ijabahna guru. Lisensi guru under license urang teh di bawah pengawasan guru. Anu lamun urang teu bisa ninggal guru dina setiap tempat cing emut yen guru teh keur mahatikeun urang tiap waktu. Montak tong cungas cengos ka mana karep wae eta guru urang teh melong.
oh, ka urang teh lu si eta modal we kuat mo HP. Kitu teh ku guru teh. Da bijilna teh geus kising teh lain nangtung orang nangkeun aya da cangkeul. Beak dua pap babak pan main ludo oge heeh. Bari kising teh. Ye Kang meuli kitu-kitu teh. Ima dewek kitu geus kitu teh. Ngan didinya meureunan moal pati jauh. Dulur-dulur sadayana, maka didinya ta'aluk naba ka saha urang ka Gusti Allah melalui saha urang melalui guru-guru, maka sehingga denyut di dieu teh jadi asliyah amalna teh. Nu tungtungna nganaonkeun tugasna ba teh ngajerkeun. Ai JR teh khopan, ari khopan teh tuhud, ari tuhud teh hanap, hanap asor. Jadina teh lain boga guru kalau adigung. Sok sia wani ku guru aing dihampleu sia. Hor jadi salah eta mah. Jadi kunaon ayeuna geus diajar dikir hanap asor, laer aisan punten lah rek adongeng seutik. Aya kene mah punten teh. Rek adongeng seutik baheula uing. Pancaritana teh urang teh beging baheula mah, regung, hideung, hirup deui. Ku awewe ditolak. Ya, mau kemana tusuk gigi, jadi tubuh lagi tusuk gigi, aing bading kupegang. Amak urang teh, tina dibuli deh, teh asalna teh. Ah, piwarang mono ka Banten maksudna mah ka Mama Sanja di acara Alpiah. Mulai wawu jeung babaturan-babaturan, mulai dirinya ngagali diri. Diajar ka almarhumlah guru simkuring Abu Yadim Yati radhiyallahu an. Diajar ka Abah Syar'i rahimahullah taala masih aya kene deui ka ayeuna. Diajar ka ditu, diajar ka dieu, mulai diajar Pancasona, diajar Lamata Denta Wisesa anu kararitu. Wah, aing jadi pangjagona. Ditelag ku aing baheula. Naon aing jelema rek make bumbu naon hulu siang? Orang renos ku dewek ieu bangun ngeunah dilalap kos kitu mah. Baheula mah edan. Nada. Naon kitu? Daun dikosek-kosek jadi duit. Lain jadi duit, ciga duit. Da geus dilama jadi daun deui eta teh. Urang ngarubah naon jadi duit mah bisa moal jadi ciga duit gitu. Nah, naik bus tara mayar. Pan aya elmuna. Ya, dipikir medit ya padanya. Nah, da boga duit mah bayar ya tuh. Duh. Eta mah geus ngamok teh. Tihang imah batur disapu teh kuat remu. Mana nu gablegna? Rajetkeun ku aing. Wah, eta baheula. Sakti anjir. Genep taun ti kulon. Dikubur teh Allah wiridna teh nu digantung suku teh Allah. Wah, geus macem-macem. Balik ka imah. Geus ena mah kieu, Pak. Tong sok loba catur. Bapa eleh tuturkeun urang. Urang eleh nuturkeun bapa. Tah, ieu jelema ieu. Ka bapana sorangan eta teh ka ajengan jejer. Sok, anjir, sok. Teu kuna naon ieu? Teu, moal kawalat, moal. Bener eta kalau sok. Geus masang kabeh dipasang atuh. Geus aya keris na awak urang teh aya batu aya naon dieusikeun. Der teh karek ngisan sakali. Dibere illallah kelapak teh pingsan anjir. Aing ripuh ieu jeung. Wah, eleh. Tungtungna nanyakeun ka bapa ai eta elmu naon eta? Aing geus nyaho elmu naon eta? Nu kieu kehen toreka teh. Oh. Nah, jadi kieu nya euy. Sia asa jawara diantep ku Allah sia sorangan. Aing asa teu bisa dibaturan ku Allah, na bisa sia ngalawan Allah. Kita teu bisa euy. Aing mentang siluman ti mana wae oge da Allah mah keukeuh Allah di heuh. Da siluman oge sieuneun ku Allah mah kehet. Jadi kumaha?
nyarek kiringane Pak. Geus tadi talkin euy. Ditajong kana keramik soek. Anjir. Jadi soek ieu aing. Baheula mah ku bedog ku bedil teh naon. Wah, aing jadi eleh euy. Aduh, jadi sieun. Nempo budak leutik sieun. Ningali jurig nyiliwuri sieun. Kumaha ieu Pak jadi sieunan kieu ongkola haupun alaihim walahum yazanun. Aye mane sieun ku saha? Sieun ku Allah. Teu naon sieun ku Allah mah da malaikat nu ngajaga neraka oge sieuneun ku Allah. Sugan kitu pedah ieu mah jabania. Galak serem. Ceuk Allah teh malaikat. Naon gading? Wow, ken wow. Sieunan geus ku Allah geus sieuneun. Teh sieunan teh kumaha? Oh nya. Tungtungna teh bener we. Heg diajar akhlak kahiji nganuhunkeun jeung enta hampura ka batur. Sok. Entak lamun dongkap ka nagrog pasti we di kulawargi nuhun tos sumping ka dieu nuhun pisan. Eta teh diajarkeun diajar tasawuf. Roba. Da kudu aya perobahan sama da asupna bae. Kade asupna bae tapi teh JRJR acan wae bae edan. Banaon kitu ngaranna? Sup urang ayeuna diajarkeun titik ba leres, ayeuna tos ditalkin atos, ayeuna tos dijasa atos. Dilebetkeun kudu roba hanap asor, kabeh jelema teh mulia. Sabab kabeh jelema teh diciptakeun ku nu maha mulia, ku saha? Ku Allah. Kunaon sulampe ti kabogoh make teu wani dipake ngelap leho. Tapi dibawa-bawa we hungkul sabab nempo nu merena. Kunaon mane teu wani ka eta jelema? Lain ningali jelemana tapi ningali saha nu nyiptakeuna Allah Subhanahu. Diajar JR ngan hampura mah. Da ciri JR mah ku kasroh. Sok aya we kasrohna heula mah. Pecah diri urang. Aya we diajar dikir mah pinyirieun hate teh. Sim geuning mah sok nyebut tapi bangmuseun itu. Aya we bebagus geus si itu ngadoja si ieu ngadoja ieu pi amekeun. Ceurik urang teh ka Gusti. Sabab aya na kasroh ngan ukur dina JR, JR dicirianna ku kasroh. Da lamun di dinya ayeuna teu kasroh mah. Lamun di dinya ayeuna gagah, hebat, mulia, da moal tawadu moal. Tapi kulantaran urang ayeuna didadatkeun ku Allah, dileumpeukeun ku Allah, dilalapkeun ku Allah, karasa pecahna hate. Da kunaon emang nyeri hate mah? Teu kudu gede teh. Moal urang mah teu leungiteun perusahaan, teu boga da moal leungit. Urang mah teu nyeri hate ku mobil, boga geus henteu da kumaha nyeri. Nyeri hate aing mah senal aing dileyekan ku jelema senal nyeri hate teh. Heeh. Naon pokona mah pasti aya nu pernah nyeri hate aya? Alus. Ciri urang boga hate. Sok doma wawaleh kuna namun jerian hati anteng ciri jelema mah aya naonan aya hati anjir lamun urang tidakor ciri aya hulu namun mungkin bobogaan tidakor aduh bobogaan urang tidakor karena tembok moal sirah iya titajong ciri aya sukuan nyeri hati ciri aya naonan hati nganda beda. Aya nu JR ku tawabe, aya nu JR ku diasupan harap jar, ngahaja di JR keun teh pedah diasupan harap jar ba. Jadi ngahaja diasupkeun kitu supaya bisa ngarasakeun hate urang sorangan. Tepi ka puncakna nyeri hate abdi. Nanya ka pun bapa-bapa anu nyeri hate itu, aduh ya Allah. Benar, benar alus. Ngejeung alus nyeri hate. Heuh, sia teh aya hatean berarti. Oh, tapi aya nanya aja. Eta nyeri, mana teh nyeri hate nya? Belah mana? Belah mana? Belah dieu. Dieuna di mana?
belah luhurna, belah hanapna, belah kalerna. Teuing pateu puguh, oh eta mah hate ngabejaan. Ieu aing aya. Sok ayeuna nu keur nyeri hate teangan dina hate maneh nyerina belah mana teh ka pangin teh. Ari ngaran teh ka pangin nu nyerina teh Allah berarti. Bener teh. Di mana atuh nyerina ye? Nya cara nu mabok naik motor labuh dibawa ka rumah sakit ngaku sakabeh awakna nyeri. Cabak tarang, aduh nyeri. Diperiksa teu naon. Cabak tarang, aduh nyeri. Diperiksa teu naon. Diperiksa kabeh teu naon pasti teh teh curugna nu nyeri. Curugna kagila samet tadegeun kana tarang, aduh nyeri. Cucukeun urang ge nyeri hate teh lain ku batur nyeri hate ka urang-urangna anu goreng ka Allah. Dalamun urangna bisa mencerong ka Allah mah anu penyerian hate Allah. Sok ayeuna si Cepot ditakol ku Semar ngamak teu. Si Cepotna teu tapi diamakeun ku dalang. Karena jadi lamun urang bisa nempo dalangna mah Allah wayang pika amakeun teh. Saha pika amakeun teh? Dapat dikitu gede ku saha meureunan? Ku Allah mending urang senyum tarima we da eta mah ti Gusti. Allah. Kitu, Ba. Eta teh karek naon unggul tah? Ba, teu acan lebet kana ismun. Kumaha lamun bana didamel jadi zaidah? Jadi panambah kana diri urang, maka teu butuh kana muta'alak da eta mah ukur panambah. Kumaha lamun titik di jerona teh eta mah panambah, panambah teh lain ditalkinkeun. Heeh, diajar dikir teh ngingilu we hungkul, teu butuh kana robito ka guru. Eta mah da tabarukan hungkul. Jadi maca la ilaha illallah teh meunang berkah, lain bersih hate tur nembuskeun diri ka Gusti Allah. Panjang keneh sakitu heula, wallahu a'lam bissawab. Wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thoriq wal 'afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala nabiyyil hadi. Anu bari salaman atawa Nabi Mustofa mana ka beureum tadi? Muternya langsung keluar. Alaihi wasallim taslima. Allahumma salli ala tuang lela kasadayana para ikhwan wal akhwat tuang lela di tempat anu parantos bisa sholli ala nabiyil hasyimi muhammadi wa ala alihi wa sallim taslima sholatullah Bismillah wa bihamdih.